Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, Simkuring Herlina Febriani, ASN Provinsi Jawa Barat, Dinas Pendidikan, Unit Kerja SMA Negeri Tilu Sumedang, baris ngadugikeun laporan iki sasi Oktober 2022 kalayan materi pangajaran warta. Nah, ieu materi anu didugikeun kanggo lawungan katilu. Atanapi pertemuan ketiga. Kitunya janten ieu luyu sareng anu didugikeun di kelas. Nah, anu kahiji anu didugikeun ka murang kali sada acan lebet karena materina tangtosna kedah ngadugikeun heula kadena lajeng IPK-na oge tujuan pangajaran dina lawungan katilu atanapi pertemuan ketiga gitu. Nah, janten sapertos anu aya dina layar KD-na nyaeta materi warta dina KD pengetahuan mah kedah tiasa nganalisis eusi, pola, unsur kebahasaan dina teks warta tanapi berita. Dina KD kaparigelanana mah kedah tiasa nyusun teks warta. Nah, dina lawungan kahiji sareng kadua atos didugikeun perkawis mika weruh naon ari warta, maca warta kanggo paham eusina kitu nya tah aya nama lebet kana maham padika maca sareng nulis warta oge engke murang kali dipiwarang nyusun hiji warta dumasar kana hasil panalungtikan atanapi hasil wawancara luyu sareng aturan anu lumaku. Salajengna naon minate tujuan pangajaran lawungan katilu nyaeta tadi maha padika maca sareng nulis oge engke diperedih kanggo nyusun per kelompok nyusun warta. Tah sate acan eta mah tapi murang kali dipasihan heula dipasihan heula stimulus kitu nya. Stimulusna nyaeta nongton warta, contoh warta. Dina basa Sunda, dina basa Indonesia sareng salah sawieu contoh tugas warta Sunda anu sakola anu sanes. Urang tinggal sasarengan. Hati-hati di jalan, tong kekebutan, tong seserambetan, naik motor, naik mobil. Nah, pamirsa di Sumedang, Jawa Barat. Nah, ieu salah satu contoh warta gitu nya. Salajengna aya babandinganana warta dina bahasa Indonesia. Ieu mah perkawis tuangeun gitu nya. Ieu salah satu contohna urang percepat. Di sana tersedia beragam menu makanan yang bisa Nah, jantan dina ngabandingkeun dua warta eta engke guru tiasa naros kitu nya. Naon bentenna warta kahiji sareng warta kadua. Lajeng dina penyajianna sapertos kumaha. Nu kahiji mah kan aya naon namina teh aya ngobrol heula kitu nya sareng sanes kantana eta tiasa diguar ku guru gitu. Bari dijelaskeun kedah kumaha saleresna gitu. Kumargi kan engke murang kali dipiwarang naon namina teh ngadamel oge nyusun hiji warta lajeng dibacakeun diaoskeun bari direkam gitu. Nah, didugikeun deui kitu nya penguatan deui naon sih ari warta wangenan warta jantan warta teh atanapi berita teh mangrupi iber atanapi beja atanapi informasi perkawis hiji kajantenan atanapi hiji hal jantan henteu mung saukur hiji kajantenan sapertos misalkeun kajantenan anu kamari di Itaewon Korea kitu nya aya naon namina teh aya 150 hiji urang ngantunkeun dina event Halloween gitu tah eta mah kajantenan upami hiji hal mah sapertos tadi anu contoh warta dina bahasa Indonesia eta perkawis tuangeun atanapi kadaharan kitu nya jantan tiasa diguar henteu mung saukur hiji kajantenan hungkul. Salajengna dugikeun oge ka murang kali ciri-ciri warta ieu saleresna tos diguar dina lawungan kahiji sareng kadua. Naon wae ai warta teh nu kahiji kedah faktual sareng aktual jantan kedah anu ter up to date. Nyumponan unsur pangwangunna nyaeta unsur 5W hiji H. Lajeng objektif sareng netral kitu teh kenging mihak salah sahiji kitu nya upami misalkeun aya dua kubu gitu aya dua naon misalkeun urang ngadugikeun opini, ngadugikeun pamadegan kitu nya mihak ka salah sahiji eta teh kenging. Lajeng si warta kedah ngandung mangpaat. Boh kanu ngaregepkeun atanapi anu maca. Salajengna fungsi warta oge kedah didugikeun anu kahiji nya tangtosna naon ngadugikeun keterangan, masihan keterangan beja perkawis hiji kajantenan atanapi hiji hal teh. Tapi lian ti eta oge fungsina kanggo kontrol sosial dina kehidupan masyarakat ya sangkan pasualan anu aya teh tiasa ditarekahan sarta kaayaan janten langkung sae deui. Nah, salajengna kedah didugikeun oge ajen warta janten dina nyusun hiji warta teh kedah nyumponan ajen-ajen atanapi nilai-nilai berita anu aya 7. Nu kahiji up to date, anu kadua signifikan, anu katilu aneh. Janten upami misalkan aya hiji hal anu aneh, contohna misalkan aya jalmi digegel ku gogog. Eta mah tos biasa.
tos ilahar, tapi upami tibalik aya gogog aya jalmi anu ngagegel gogog eta aneh gitu tah. Ieu tiasa dijantenkeun hiji warta, diangkat janten hiji warta. Salajengna konflik, patali sareng konflik gitunya, kamari kanjuruhan ieu tiasa dijantenkeun hiji warta. Proximity caket sareng kahirupan sadidinten, viral hiji hal anu penting anu seueur dicarioskeun ieu tiasa. Salajengna human interest atanapi naon namina teh patali sareng hal-hal anu ngahudang simpati atanapi empati batur ieu tiasa. Salajengna struktur warta aya 3, puhu, eusi sareng pamungkas. Upami puhu ieu dibentenkeun deui janten 2 rupi nu kahiji judul, anu kadua bubuka atanapi paragraf mimiti. Biasa disebut lead atanapi intro. Eusi ieu mangrupi inti warta ngandung unsur 5W hiji-ha, lajeng pamungkas ieu biasana ditutup ku omongan langsung direct speech atanapi closing statement gitu. Ti anu ngawartakeunana. Salajengna padika maca warta anu kahiji kedah tiasa maca naskah warta. Upami urang bade macakeun warta urang tangtos kedah tiasa kedah terang naon hartosna upami aya gurat condong hiji dina teks warta kanggo diaoskeun dina TV. Upami gurat condongna 2 naon hartosna tah ieu aya hartosna upami gurat condong hiji sami sareng koma, upami gurat condong 2 sami sareng titik. Tujuanana kanggo nyingkahan supados anu maca warta henteu lepat lentong pelafalan gitunya, supados kan pami misalkan maca teks gitu ti katebihan biasana sok ngabentenkeun titik koma ieu rada sesah gitu. Lajeng maca warta dina TV kedah sae gerak awakna, gesturna, dangdosanana ieu dibeunteun kitu kuno nongton. Tangtos soanten mah kedah halimpu, ngoncrang, bentes gitu nya. Sedengkeun maca warta dina radio mah cekap we ku sora nu halimpu, ngoncrang sareng bentes. Upami dangdosan ieu henteu lebet kana kriteria. Salajengna maca warta dina TV atanapi radio kedah sae artikulasina, lentongna, randeganana kalawan suara anu ngoncrang. Kedah nganggo bahasa nu etis, sopan, bener tur merenah. Salajengna kedah nyangking atawa paham kana eusi naskah. Maca warta oge lian ti basa nu etis kedah nyangking atanapi paham kana eusi naskah warta supados nalika siaran teu kacaletot. Teras dina ngadugikeun siaran upami ieu siaran langsung kedah tiasa ngawaler patalekan-patalekan atau patarosan-patarosan ti telepon interaktif gitu. Kenging nyigeng perkawisara oge. Nah, upami dina padika nulis sateu acan maca teh kan kedah nyeratkeun heula wartana. Nah, di dieu aya sababaraha katangtosan anu kahiji dina ngadamel lead gunakeun basa nu matak narik taniten atanapi ngirut gitu nya. Supados tina judulna wae oge kitu tina bagian bubuka headline-na oge atos ngirut gitu. Wah, ieu penasaran, ngahudang penasaran. Lajeng dina ngadamel lead atanapi paragraf mimiti teu kenging panjang teuing. Teras bentenkeun janten 2-3 kalimah upami sesah gitunya, upami sesah dipika hartos. Lajeng gunakeun kalimah nu parondok. Teras kecap-kecap nu digunakeun kedah nu basajan. Teras singkahan istilah-istilah asing supados henteu bingung anu maca atanapi anu ngaregepkeun. Usahakeun ngagunakeun kecap-kecap pagawean nu aktif lian ti kalimah parondok alineana oge ulah paranjang teuing. Teras dina nuliskeun warta kedah sapertos ngalukis, hartosna kedah tiasa kagambar engkena ku anu maca gitu. Janten imajinasi anu didugikeun dina warta misalkan aya kajantenan kamari crowded gitunya, kajantenan di Itaewon eta kedah kagambar kudu maca atanapi kudu ngaregepkeun teh oh situasina teh kitu gitunya. Nah sapertos kitu. Salajengna ieu salah sawias contoh tugas warta Sunda ya, ieu anu kedah dipidamel ku murang kali. Wilujeng siang pemirsa, patepang deui sareng simkuring Rizky Yasla di acara Kilas Warta, nu nyajikeun informasi aktual jeung faktual 25 Januari 2020 hiji. Pamirsa, sabudeureun dunya nuju digemparkeun ku ayana virus anyar nyaeta
Eta salah sawias contoh anu kedah dipidamel ku murang kali janten ke saparantos nyusun teks wartana murang kali diperedih kanggo macakeun wartana sapertos kitu dipidamel dina wangun video. Nah, ieu salah sawias contoh wangun dina warta dina wangun tulisan ya aya dina koran kitu nya terus aya dina bewarajabar.com gitu terus aya dina Instagram oke janten warta teh kedah didugikeun ka murang kali henteu kauger kitu nya dina naon namina teh dina TV hungkul gitu dina media elektronikna atanapi dina koran hungkul tetapi seueur pisan media-media anu tiasa dimangpaatkeun kanggo nyeratkeun warta. Nah, salajengna cara nulis warta teh aya 3 rupi. Anu kahiji paniten maksudna mah urang nitenan kana hiji kajadian. Anu kadua ngalangkungan wawancara. Ieu mah ka narasumber anu dianggap ahli kitu nya luyu sareng warta naon anu bade diguar ku urang. Salajengna riset media atanapi riset dokumentasi nyaeta ngumpulkeun informasi ku cara macaan sumber anu tos aya. Tina buku, tina majalah, tina sumber nu sanesna oge tiasa. Nah, salajengna halah anu kedah diperatoskeun sateu acan wawancara. Nangtoskeun heula saha narasumberna, luyukeun sareng tema anu bade dicandak. Ngagali informasi awalnya ngeunaan narasumber urang gitu. Supados engke nalika ngobrol teh nyambung gitu lantaran urang geus apa kana kasang tukangna. Nu katilu konfirmasi kasadiaan narasumber urang. Tiasa teu upami misalkan teu tiasa ulah maksa. Tiasa gentos narasumber misalkan kitunya janten upami anjeunna teu sayogi ulah dipaksakeun. Salajengna saenggeus disapukan jadwal jeung narasumber ulah hilat nyusun daftar patalekan anu bade didugikeun. Gunakeun rumus unsur 5W hiji H sareng tata krama basana kedah diperhatoskeun. Salajengna nataharkeun diri jeung alat pangrojong. Oge dina ngalaksanakeun wawancara etika jeung tata krama basa kudu dipake. Kalebet milih waktu anu pas supados henteu ngaganggu kana waktu istirahat atanapi nuju riweuh kitu di damel tah ieu tiasa disaluyukeun. Ieu contoh referensi ide warta aya tahu Sumedang, aya hui Cilembu, soto bongko janten wartana anu aya di sabudeureun murang kali ulah anu tebih-tebih gitu tiasa ngaeksplor anu aya di Sumedang. Opak gitu lajeng aya endog lewo, aya salak, terus kasenian atanapi kabudayaanna aya tarawangsa, aya kuda renggong, ieu kan dilandih Sumedang teh puseur budaya Sunda janten seueur pisan beunghar pisan ku kabudayaan gitu. Aya jentreng, aya tari umbul, aya upacara ngalaksa, aya goong renteng sareng sanes kantena. Atanapi hal-hal anu caket sareng murang kali. Nya anu dipikaresepna baso, pami misalkeun baso nu raos di Sumedang Utara di mana ye? Teras seblak gitu nya. Aya bubur, aya nasi padang, teras aya sate oon ieu di Pasteh Sumedang, aya ketoprak masabar ieu dua tuangan anu kasohor pisan gitu di Sumedang raos. Nah, terus tiasa oge sapertos misalkeun ramen kitunya pizza atanapi misalkeun warung steak gitu di mana anu ngical salad buah pokoknya anu caket we sareng murang kali piwarang karesepna naon. Tuangan oge tempat wisata atanapi tempat-tempat anu bersejarah ieu tiasa diguar. Salah sawias contohnya ieu tempat tongkrongan heula atanapi kafe anu caket we sareng murang kali gitu. Misalkan aya Hedge House, aya Moliko, aya Nyusu Dulu, aya Sawala Cafe. Ieu tiasa pokona anu di sabudeureun Sumedang. Lajeng aya Lingga nya ieu tempat-tempat anu aya nilai sejarahna gitu. Tanapi aya kasang tukangna tiasa diguar nya aya Masjid Agung Sumedang, Gedong Nagara, tiasa oge ngaguar perkawis Cadas Pangeran gitu. Kumaha perjuangan jalmi-jalmi kapungkur gitu nalika ngadamel jalan ieu lajeng aya Museum Gesan Ulun anu dilebetna aya Mahkota Binokasi gitu ieu tiasa dibuat janten hiji warta. Aya Taman Endog kan ieu ikonik pisan gitu kunaon dinamian Taman Endog ieu tiasa diguar janten hiji warta. Salajengna aya Tugu Binokasi gitu aya Tugu Tahu atanapi tempat-tempat wisata anu aya di sabudeureun Sumedang anu caket we ulah anu tebih-tebih misalkan kedah Kajati Gede teh kedah janten anu aya di sabudeureun urang. Aya Kampung Toga gitunya terus aya Cisoka, aya Kampung Ciherang, ieu masih keneh tiasa kaduga ku urang henteu satebih ka Jati Gede. Tah eta contoh-contoh anu tiasa dijantenkeun salah sawios ide kanggo dijantenkeun hiji warta.
engke dipilih ku murang kali teu langkung janten teu diwatesanan anu penting aya mangpaatna kanggo anu maca warta atanapi anu ngaregepkeunana. Tos ieu mah murang kali diarahkeun kanggo sawala atanapi diskusi nangtoskeun bade ngangkat atanapi ngaguar warta perkawis naon sareng kelompokna lajeng diarahkeun kanggo nyusun daftar patalekanana heula. Sakitu panginten laporan iki sasih Oktober 2022. Hatur nuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.